Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng patepang deui sareng Ibu dina pangajaran Bahasa Sunda ngeunaan materi pangajaran deskripsi kampung adat Sunda. Dina deskripsi kampung adat Sunda, Ibu bade ngadugikeun heula ngeunaan kompetensi dasar anu aya dina materi kasebat. Sebelum mempelajari lebih jauh, Ibu akan menjelaskan dahulu kompetensi dasar yang ada dalam materi tersebut. Yang pertama, kompetensi dasar mengidentifikasi isi teks deskripsi. Yang kedua, mengenai menemukan makna yang terkait dengan fungsi sosial mengenai materi tersebut. Baik, mengenai tujuan pembelajarannya, yaitu Ibu mengharapkan kalian sebagai peserta didik dapat memahami teks deskripsi tentang kampung adat Sunda, serta menyebutkan beberapa hal yang berkaitan. Baik, Ibu akan alih bahasakan saja agar lebih spesifik, lebih khusus mengenai pembelajaran bahasa Sunda. Nu dimaksud kampung adat nyaeta kampung atau wilayah anu masih kene pengkuh. Pengkuh itu mempertahankan teguh adat istiadat, hukum, aturan yang diwariskan oleh turun-temurun, diwariskan oleh nenek moyang dalam kehidupan sehari-hari atau dina kehidupan sapopoe. Contohna dina agama, ya, dina imah, adat kawinan, kadaharan, pakaian, pakasaban, atau juga kepemimpinan. Nah, itu ada beberapa daerah, diantaranya daerah mana saja yang masih ada di Jawa Barat berpegang teguh dari hukum aturan yang diwariskan oleh nenek moyangnya, baik itu dalam agama, imah, rumah, adat kawinan, kadaharan, pakaian, serta pekerjaan dan kepemimpinan. Daerah mana saja itu ada di Jawa Barat, yaitu ada di Kampung Pulo Garut, ada di Kampung Uruk Bogor, ada di Kampung Cikondang Lamajang Pangalengan, ada di Kampung Naga Tasikmalaya, Kampung Kuta di Ciamis, dan Banten di Kanekas Banten gitu ya. Juga ada di daerah Kampung Dukuh Kabupaten Garut, masih banyak Kampung Cirende Cimahi, Kampung Bune Arjasari Banjaran, Kampung Cipta Gelar di Sukabumi, dan Kampung Mahmud Marga Asih di Cigonewa. Ini yang kita dekat saja, belum tentu kita tahu, tapi pada saatnya nanti kalian harus bisa mengenal dan datang muntingan ke Kampung Cirende Cimahi anu deket-deket anu cakat-cakatna. Ya, tadi urang tos wanoh kana sabaraha tempat ayeuna anu jadikeun objek dina teks deskripsi nyaeta tempat-tempat nu aya patalinajeun adat istiadat karuhun nenek moyang ya dari tanah Sunda, karuhun nu aya di tanah Sunda, tempat-tempatna tos urang terang. Sedengkeun anu jadikeun bahan pengajaran oge jadi urang kedah terang naon anu dimaksud teks deskripsi. Teks deskripsi teh nyaeta paragraf di mana gagasan utamana ditepikeun ku cara ngagambarkeun secara jelas objek, tempat, atau kejadian anu keur jadi topik anu maca. Sedangkan tujuan teks deskripsi nyaeta supaya jalma-jalma anu maca teks deskripsi teh siga ngarasakeun langsung ya. Jadi dina teks deskripsi mah si teksna teh ngagambarkeun sangkan anu maca ngarasakeun. Sok sanajan anu maca encan sumping paminaka tempat-tempat tadi anu dibahasnya, tempat-tempat anu aya patalina jeung tanah adat istiadat di karuhun Sunda. Sok sanajan teu acan sumping, teu acan ngadongkapan, tapi kulantaran ayana teks deskripsi bisa ngagambarkeun sangkan tina gambaran eta teh urang ngarasakeun, urang seolah-olah geus kaditu. Sanggeus hideup terang naon anu dimaksud teks deskripsi sareng tujuan teks deskripsi, aya sabaraha ciri anu aya dina teks deskripsi teh diantarana aya ngagambarkeun hiji kajadian atanapi hiji hal, dua deui ngalibatkeun penjelasan secara rinci anu aya patalina jeung indra, nu katilu sawaktu maca teks deskripsi ngarasakeun langsung anu tadi disebutkeun, terus deui aya bentuk ukurannya anu leuwih rinci anu ngawincik gitu sabab ngadeskripsikeun.
Ngagunakeun kecap barang aya deui dina nomor 5 ciri-cirina diantarana aya sakola, imah nya sabab ngadeskripsikeun kudu bener-bener katingali juntrunganana. Ngagunakeun deui nu nomor 6 ngagunakeun frase ya ngandung kecap barang. Teras deui salian ti ciri-ciri teks deskripsi aya deui nu dimaksud teks deskripsi teh aya nu ngandung sifat cirina ngagambarkeun hiji keayaan pamananya budak pamina ciri katana pinu sajena. Terus deui aya deui kecap pagawean, aya deui pamina kecap pagawean anu mere informasi budakna make baju bulao eta teks deskripsi anu anu bener-bener tiasa nggambarkeun jelas ya jelas genre. Teras deui aya katerangan nu mere informasi tambahan objek kandung keterangan mere informasi tiasa informasi ngagunakeun teks deskripsi langkung karasa jelas naon anu didugikeun. Teras deui ngandung bahasa kiasan tiasanya ngandung babasan kulit lembut lir sutra paminanya. Salian ti ciri-ciri teks deskripsi aya deui anu disebut struktur teks deskripsi. Anu kahiji ngaidentifikasi teh neangan ciri yen dina ngadamel teks deskripsi urang kedah ngaidentifikasi contohna jalma barang menjadi objek anu dibahas dina teks. Anu kadua ngaklarifikasi nyusun bahasan objek dumasar kana kelompok nurutkeun kaidah atawa standar nu ditetapkeun. Ngarah objek supaya lebih detil atawa rinci nya janten ngaklarifikasi nyusun bahasan objek dumasar kana sistem dina kelompok. Struktur teks deskripsi anu katilu nyaeta deskripsi ngagambarkeun mere kajelasan nya terus jelas eta mah. Deskripsina aya 2, deskripsi subjektif dumasar kana kesan anu kapanggih ti panulis tina objek kaliwatan subjektivitas panulis. Jadi maksudna di dieu anu aya dina pamikiran panulis eta bisa dijantenkeun teks deskripsi anu disebut teks deskripsi subjektif. Nu kadua teks deskripsi objektif. Deskripsi objek anu kaayaan panulis atawa anu hayang ngadeskripsikeun ku cara kaayaan anu saayana. Saobjektif mungkin gitu nya saayana henteu ditambah-tambah ti panulis. Lajeng sanggeus tadi ngabahas ngeunaan teori teks deskripsi tangtuna hideuk tiasa engke ngadamel tulisan tina teks deskripsi atanapi nyieun hiji karangan dina wangun teks deskripsi anu ngagambarkeun sangkan anu maca bener-bener ngarasakeun tina naon anu dibacana dina wangun teks deskripsi. Anu aya dina strukturna nulis deskripsi teh aya 3 bagian nyaeta bagian paragraf pembuka, paragraf isi atawa pedaran jeung paragraf panutup atawa kacindekan. Nah, eta wungkul anu ku ibu didugikeun dina kasempatan ieu. Mudah-mudahan aya mangfaatna. Materi kelas 8 semester ganjil ngeunaan teks deskripsi kampung adat Sunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saatos ngabahas ngeunaan teori teks deskripsi, Ibu tangtu maparin pancen kanggo hideuk. Pancen nu aya dina bahasan teks deskripsi nyaeta aya 2, jenis latihan soal pengetahuan jeung latihan soal keterampilan. Dina latihan soal pengetahuan aya 5 soal nu kahiji jelaskeun anu dimaksud teks deskripsi, anu kadua jelaskeun tujuan tina teks deskripsi, anu katilu sebutkeun ciri-ciri teks deskripsi, anu kaopat jelaskeun struktur teks deskripsi, anu kalima sebutkeun struktur nulis teks deskripsi. Sedangkan latihan soal keterampilan hideuk supados nyieun teks deskripsi anu temana ngeunaan adat istiadat anu aya di kampung Sunda. Itu wae anu didugikeun dina pangajaran ayeuna, mugia aya mangfaatna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.